Bah, Bu. Lain heueuh urang mah nempo batur nya bah. Heeh. Daang teh jeung daging hayam. Jeung daging muning. Yo, tukun bae. Lain maksudna heueuh sok bersyukur taranya bangunna teh tara bersyukurnya batur mah bah. Nah kumaha maksudna? Heuh eta we katempona kitu. Oh, ah swasta waras eta ge meureun. Tapi urang mah muji mah ka abah euy ka kolot sorangan bah. Kumaha tawak ayo euy. Eta mah bener, muji eta mah. Emang kumaha daang euy? Heuh da daang jeung karo uyah ge nya. Heeh. Teu boleh we adat-adatan bah sagala ditalapung, sagala ditajong. Goblok. Heeh. Heeh. Iraha rek bener coba ampun aing. Majakeun teh cenah. Muji ka kolotna cenah. Dahar jeung uyah ge cenah heueuh.